Sumanggaina urang kawitan acara ngaras kali siraman persembahan Widya Maharani. Para sepuh miwah palawati sedaya sok sanaos acara ngaras atanapi siraman rupina mah daya tumalina sareng kaidah agama nama nanging urang daya lepatna urang nyukruk galur karuhun kabungkur mapai laratan sepuh urang baheula supados kauninga rupina mah ku para nonoman sareng supados teu janten pertarosan dupi kecap ngaras kawitna nyaeta tina bahasa kawi anu hartosna nyaeta sungkem atanapi munjungan dina bahasa Sunda aya kecap ngaraas anu hartosna nyaeta mentasan cai walungan anu deer kukituna kecap ngaras sareng ngaraas teh rupina mah aya tumalina sareng cai nanging anu dimaksud kecap ngaras dina budaya Sunda mah nyaeta ngawasuh dampal sampean ibu rama ku perantawisan cai janten cocok sareng loyok hiji putra anu bade mitembian ngambah kahirupan anyar ngambah alam rumah tangga sejak edok gempor sumolondo nyuhungkeun dihapunten kasepuh neng pupu geulis dina dinten dia sasatna hidup nuju cicing di hiji basisir nyawang ka tengah lautan ninggal ombak anu sakitu upal-upalan sareng gelombang laut anu sakitu ageungna didinya aya hiji parahu anu bakal ditumpakan ke sareng caroge tangtos nawe eta parahu teu salawasna aya dina kaayeman tangtos nawe eta parahu teu salawasna aya dina katentreman tapi tangtos nawe eta parahu bakal ngaleok ka katuhu sareng ka kenca anu pinuh rupa-rupa gogoda sareng cocoba kukitu urang doakeun ku urang sadayana ieu mudah-mudahan neng pupu dina ngayuh bahtera rumah tanggana sareng cek Agus engke sing teu kacandak ku sakaba-kaba gelombang laut anu sakitu ageungna amin ya robbal alamin sim kuring sejak pebeujeut dimana hidup tos gaduh panutan anu enggal nyaeta sasatna hiji caroge omat geulis hidup ulah ngahirapkeun kana jasa sepuh ibu rama hidup ibu hidup anu parantos ngandung hidup 3 bulan ngerang 2 bulan lumenggang 3 bulan gumulung 4 bulan mangrupa
5 bulan usik, 6 bulan malik, 7 bulan kolot, 8 bulan ngora, 8 bulan gubrak dalam dunia. Ditampanan ku kanya anak ibu ramah hidup, sasat getih anu ngalukrah, cai karinget anu ngucur, tapi tetela ningan gelis, kanya ibu ramah hidup, teu aya wates sorangan. Bukituna ayeuna beral geura sungkeun hapunten kanu janten ibu ramah hidup, geura sungkeun pidoana tilu janten ibu ramah hidup, geura kumbah atanapkeun geura wasuh, dampal sampean ibu ramah hidup geura singitan, dampal sampean ibu ramah hidup anu hartos geura angkat harkat darajatna ibu ramah hidup. Sakali deui simkuring sejapu bojeung di mana hidup tos gaduh panutan anu enggal nyaeta sasatna hiji caroge omat geulis hidup ulah ngahilakeun kana jasa sepuh ibu ramah hidup. Ramah hidup anu parantos ngayuga hidup disuk-suk didungdung beurang dijadikeun puting, puting dijadikeun beurang keur ngabelaan hidup. Upami dietang ku artos tos sabaraha jutaeun geulis tilas biaya hidup pinawitan lahir duwikeun ka ayeuna bade nikah. Upami dietang ku meter tos sabaraha ribu metereun tilas angguan hidup pinawitan lahir duwikeun ka ayeuna bade nikah. Bukituna sakali deui beral ayeuna geura sungkeun hapunten kanu janten ibu ramah hidup. Nai pupu geulis hidup ulah rek munjung ka gunung, ulah rek muja ka sagara, sabab naon gunung mah sok rajin uruk, sagara sok rajin bedah, tapi hidup kudu munjungnya ka indung, mujanya ka bapa, sabab naon indung mah tubuh rahayu nya bapa tangkalna darajat. Sok malaina ka payun alas geuning. Naik pupu sadacan hidup ngedalkeun lisan kana janten ibu ramah. Di payunan hidup tinggal heula eta sadayana aya kendi 7, kendi anu dilebetan ku cai. Eta sadayana kendi anu 7 bakal dikocorkeun, bakal dikucurkeun ku janten ibu ramah hidup. Tawi siloka atanapi perlambangna kanyaah ti janten ibu ramah ka hidup. Sok ayeuna urang canak hiji-hiji kendina, urang pasikeun ka ibuna teras karamana kanggo dikucurkeun anu tadi teh nyata simbolna kanyaah ti janten ibu ramah. Mangga anu tadi anu kahiji mangga tadi anu kahiji urang kocorkeun ku janten ibuna. Bismillahirrahmanirrahim. Kendi anu kahiji eta mangrupikeun hiji simbol hiji siloka nyaeta rukun iman. Rukun iman aya genep, anu kahiji iman ka Allah, anu kadua iman ka malaikatna Allah, anu katul iman kana kitabna Allah, kaopat iman ka rasulna Allah, kalima iman kana poe akhir, kagenep iman kana papasten saya sareng Allah ti Gusti Allah. Saterasna cai anu kadua bade dikocorkeun, bade dikucurkeun ku ramana yang mangrupikeun hiji simbol hiji siloka nyaeta rukun Islam. Rukun Islam aya 5, anu kahiji syahadat, anu kadua salat, anu kadua zakat, anu kaopat puasa, anu kalima munggah haji ka Baitullah, munggah ka jalma anu kawasa di jalan. Saterasna cai anu katilu bade dikocorkeun ku ibuna deui yang mangrupikeun hiji simbol hiji siloka nyaeta ihsan. Bohong imana jeung Islamna urang lamun teu barengan ku kaisanan atanapi ku kabeneran. Saterasna cai anu kaopat bade dikocorkeun bade dikucurkeun ku janten ramana deui yang mangrupikeun hiji simbol hiji siloka nyaeta ikhlas sagala rupi pada malan ku dasaran ku kaikhlasan anu insyaallah bakal ngajantenkeun ibadah Allah Subhanahu wa taala. Saterasna cai anu kalima bade dikocorkeun ku mamahna deui yang mangrupikeun hiji simbol hiji siloka nyaeta soleh solehah, putra putri anu solehah solehah anu ngalakonan ka ibu ramana. Sabab naon aya keterangan ida mata ba'dam ada main kota amalhu ila min salasin sadaqatin jariyatin aw ilmin tarfa'u bihi aw waladin salihin yadullahu. Mangga anu kagenep bade dikocorkeun ku ramana nyaeta ngalamakeun sidikiah. Sidikiah teh hartosna bener, beja teh ulah cek batul unggul tapi beja kudu dibuktikan ku sorangan. Saterasna cai anu katujuh ieu bade dikocorkeun ku ibu ramana kuduaan ieu mangrupikeun hiji simbol hiji siloka nyaeta muqarabah. Muqarabah teh hartosna akrobna atawa deketna antara urang sareng pangeran urang sakedeung. Neng pupu cobi tinggal heula ka payun. Teu heula ka payun tinggal heula tong ninggal ka
di payunan hidup aya dua sosok mamah sareng rama. Mamah nu ngakandung salapan sasi lamina dugi ka beberapa magalaran ka alam dunya. Payus kalayan pantes hidup dina dangatena sejanjungkeun dihapunten. Sejanjungkeun pidoana tina janten ibu, tina janten bapa, mamah sareng bapa. Palawaki sadayana urang kupikeun urang sadayana kedalisan tina janten urang kalih kanggo nyuhkeun dihapunten nyuhkeun pidoana tina janten ibu ramana. Mama, Bapak, dina dinten ieu dia abdi calik payunan mama sareng bapak. Kanggo ngaras wireh abdi rumaos salami ieu seueur dosa. Seueur kalupatan sareng seueur nyisahkeun ka mama sareng ka bapak. Kumargi gitu abdi nyuhunkeun dihapunten. Tina samudaya dosa sareng kalupatan abdi. Abdi tak cantiasa ngabales mulang tarima kana kasayan ti mama sareng ti bapa. Anu parantos ngati ngadidik abdi ti alit dugi ka dewasa dugi ayeuna kada nikah. Pidoana mugia mama sareng bapak disehatkeun dipanjangkeun yuswa kalayan aya dina rahmat pitulung Allah Subhanahu wa taala. Dina dinten ieu abdi bade ngadahuk sareng Paman Agus pameget pilihan abdi. Sareng insya Allah tiasa janten imam abdi. Mugia mama sareng bapak ngarestuan ngaridoan sareng ngadoakeun kana rumah tangga abdi. Mugia rumah tangga abdi sing sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Boro-boro disuguhkeun dalah disuhunkeun oge bapak sareng mama parantos ngampura kana dosa sareng kalepatan neng kalayan ucapan bismillahirrahmanirrahim bapak ngadoan ngarestuan sareng ngadoakeun kana rumah tangga hidup duaan mugia sing pamanggihkeun kebahagiaan dunia akhirat sakinah mawadah warahmah. Amin ya rabbal alamin.
ibu bapak ibu itu malah ainu kudu ibunya bapak kudu dipuja yang sakit di bapak. Palawar sadayana alhamdulillahirabbil alamin nami baratos kakuping kurang sadayana kedalisan tinu janten kurang kali kanggo nyukeun nyapunten nyukeun piduana tinu janten ibu ramana ayeuna urang sakseni hiji putri anu sujaya dok empor sumolondo nyukeun nyapunten nyukeun piduana tinu janten ibu ramana sok ayeuna ka mamang lurus. Pupu sambil salawat dina mana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. So kenalkeun deui ka mama hapunten pupu mama ngetos ngakandung salapan sasi lamina dugi ka gubrakna magelaran ka lagunya di alit di memena ditakap diusap di patuari pupu teu oleh-olehnya sasi mama pamungki mama sing ridho pupu sing ngambah kehidupan rumah tangga mung pidu anak nu diteda siap kaliwena sepi peluk mamana kaluhur diraguh nyantai sok hareoskeun deui kana cepil mama sok sukeun hapunten sukeun pidu anak nu janten mama hareoskeun kana cepil mamana peluk kiri kanan sok dipeluk kiri kanan tah sami hareoskeun deui sok hapunten nyungkeun pidu anak. Oh, sok ayeuna pupu dikecup keningna ku mamahna heula dikecup lelaunan tahan. Sip, sok ayeuna canak sampean mamahna. Sok wasu ayeuna sampean mama sami tetep sambil selawat dina mana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sok al jannatu tahta min aqdamil ummahat surga ayeuna dina nambah sampean ari janten ibu sungkeun hapunten sungkeun piduana sungkeun rezeki dina janten ibu dan janten mama. Mugi Gusti tos diwasu teras dilapan teras disingitan ku minyak singit atau napi minyak wangi hartosna geura singitan geura wawangian anu janten keluarga geura angkat harkat darajatna anu janten keluarga sok ayeuna sumujud cek anu sampean mah doakeun ku mamahna sok deudeung geulis anak king anak mama 10 tahun likur tahun hidup di lorok di abdi di jaring di tanggeuy jeung di dama-dama ayeuna hidup cunduk waktuna ninggal mangsana anak ieu kudu pisah jeung mama saudara bapa harapan mama lain sugan lain meneruskan bebelakan diri hidup berawal anak ieu geura mencar geura payunan rumah tangga hidup sok dipeluk deui mamahna kaluhur deui mama pasti hidup bisa hidup sok ayeuna payunan ramah hidup sami deueusan ramah hidup sami sungkeun hapunten sungkeun piduana ti janten ramah ti janten bapak sok sami tetap sambil salawat kana dina mana Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Sok kenalkeun deui dina mana sumber hapunten sumber piduana tina janten bapak hapunten pupu keur pupu mah bapak teh ibarat beta nu tubuh nu giuhan nyebarkeun ka dedeung ka pupu diwari pupu siga ngambah kahirupan rumah tangga mun pidu anak nu diteda siang kaliweukeuna peluk bapana peluk ramana
kana cepil bapak sukeun hapunten sukeun piduana disuntik keningna kuramana kening kuku disun keningna tahan sip tos canak sampean ramana kau diwasu sampe sok lebegeun sampean bapak sami diwasuh saur pariposun mah dukulu bet nyawa saeb ngaler saeb ngidul sampean ieu pisan anu ngabela hidup ti ali dibikeun kaena dewasa dibikeun kaena bade nikah sok sukeun sambil tetep nyukeun piluana nyukeun restuna dibejakan bapak sami tos dilapan sami teras diseungitan deui arung-arung hartos geura seungitan keluarga geura angkat harkat darajat angkat keluarga sok ayeuna sumujud deui kana sampean bapak sukeun piluana ti janten bapak sok angkat kuramana dipegang sok doakeun kuramana deudeuh geulis buku anak king anak bapak bagja teman keur bakal hidup geus boga tekan anu suci enggon dina laki rabi hidup duaan kurungan cik nasih limahan bapak gan rasa jakitsa rumangkepna nepi ka pati bapak jumuru pisan sakaladah sadrah pisan beral anak geura mencar geura payunan rumah tangga hidup dipuluk deui bapak sok ayeuna malukna buku ka tengah ka ibu ka sareng ka rama malukna ka tengah sukeun piduana ti janten mama sareng bapak rawaskeun deui ka cepil mama bapak sukeun piduana sok ayeuna sabadana ti ibu Rama teraskeun ka sabade ka bibi ka ua antara pikara-kara ka heula sok sami sukeun piduana sukeun rasina buku anu ngoriling sok ti dieu heula kami belum teras kana sanes deui teras kana sanes deui sok sami ka ibu ustad sami sungkeun piduana deui sok teras kana sanes deui Oke, kamu langsung balik tapi anterin dulu ke tempat pasar kiri.
memang rupi nama calon pengantin ke ibu Rama mana raka-rakana aya raka-rakana sok mumpung kene aya nu jantan ibu Rama sok sami sungkeun piduana sungkeun restuna tinu raka pangabeungna dugi ka bapak alita sok ka mama heula tos ka bapak sok ka mama heula dipuk langsung nah kaluhur sok tas anu kaduana deui bali dieu sok tas ka bapak. Nu sanes tadi aya deui sok mohon sok aya deui atos mohon Tosok, pupu balik dia ya nama, mayu tadi tuh ya nama. Jadi yang mayu tadi tuh salingna. Kalau lagi sedena alhamdulillah rabbil alamin rupi nama acara ngaras namanya panantos